Poe naon ieu teh ini asa sarpi ieu jeung paling euy. Ah, di dieu geunah ti ini mah. Rumah saya teh. Kosong. Belah biasa mah sarpi ieu eh. Ada beda tapi eh belah. Ah, capek ya. Jauh lompat ya tuh kopi cing atuh atuh jalan. Aduh. Ya sih lah di dieu. Eh, gua nanya, nang nang opieun mun rokok nih kopi lah. Ke mana? Warung geus geudeung. Tong lila teh ya. Oh, atuh. Emang baroy. Eh, caina mah yang kira mawa sorangan. Di mana? Alah aing. Tong lila poki. Nah, udah jedug segala. Duh, aing gila deh nu meuli rokok teh aduh astagfirullah. Penasaran itu imah teh kosong atawa keur arinit gitu nya. Kosong imah teh asa nama eh. Naon ya eh jedag jedug. Saya jelema. Curiga. Ah. Aduh.